Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng Bapak dina pangajaran bahasa Sunda di kelas 5 semester 2. Materi ayeuna nyaeta maca sajak anu judulna Lembur Kuring. Pek hidup regepkeun. Nu teu acan subscribe, mangga subscribe heula, hatur nuhun, wilujeng nyangseni. Tujuan pangajaran dinten ayeuna anu kahiji, maca bedas sajak kalawan lafal, wirahma jeung lentongna anu merenah. Anu kaduana, nyaritakeun eusi sajak. Anu katilu, ngajelaskeun harti sajak. Naon ari sajak teh? Sajak nyaeta salah sahiji karya sastra Sunda anu direka dina wangun basa ugeran atanapi puisi. Eusina ngebrehkeun pangalaman batin panyajak jeung teu pati kauger ku patokan-patokan. Sangkan urang paham kana eusi sajak bisa ku cara nitenan unsur-unsurna. Aya sababaraha rupa unsur sajak, di antarana wae: anu kahiji, jejer atawa tema, nyaeta gagasan pokok anu rek ditepikeun ku panyajak ka nu maca. Tema dina sajak rupa-rupa, aya tema keagamaan, tema kamanusiaan, kapahlawanan, perjuangan, jeung saterusna. Unsur anu kadua nyaeta nada jeung suasana, nyaeta sikep panyajak ka nu maca. Anu hartina nyaeta sikep panyajak ka nu maca. Tina sikep panyajak ngabalukarkeun ayana suasana nu karasa ku nu maca. Unsur anu katilu nyaeta rasa. Rasa nyaeta hal-hal anu ngajiwaan eusi sajak. Rasa dina sajak bisa kapanggih sabada dibaca. Naha dibacana teu gumantung ka nu maca, bisa dirasakeun ku nu maca. Unsur anu kaopat nyaeta amanat. Amanat nyaeta mangrupa pesen panyajak ka nu karasa ka nu maca sajak. Tapi najan kitu, amanat dina hiji sajak ditangtakeunana teu gumantung nu maca. Hartina nu maca dibere kabebasan pikeun nangtukeun amanat dina hiji sajak. Pek ku hidep ditenan sajak di handap ieu. Sajak di handap ieu eusina ngeunaan miara lingkungan urang. Lembur Kuring karya Gilang. Endah pisan lembur kuring disawang ti kaanggangan, piru paul pagunungan, kasimutan ku halimun, pasawahan upluk aplak, patani keur barang pelak, saban poe ngucur kesang, engke panen bakal seneng. Manuk-manuk ngahariring dina tangkal dadap cangkring, deudeuh teuing nungguan pare karoneng. Waas pisan lembur kuring, tempat endah mantak tingtrim. Alam paparin pangeran kudu diriksa dijaring. Kamus alit atanapi kosakata bahasa Sunda. Deudeuh hartina kasian, dijaring hartina dipelihara atawa dilindungi, diriksa hartina dipelihara, halimun hartina kabut, paparin hartina pemberian, pelak hartinya tanam. Ningtrim hartina damai. Upluk aplak hartina luas. Waas hartina teringat kenangan. Pancen pikeun maham sajak di luhur pek ku hidep jawab pananya ieu di handap. Anu kahiji, perkara naon anu dicaritakeun dina sajak Lembur Kuring? Anu kadua, sabaraha pada atawa bait sajak Lembur Kuring? Anu katilu, kumaha kaayaan lembur kuring upama disawang ti kaanggangan? Anu kaopat, kumaha kaayaan pasawahanana? Anu kalima, keur naon patanina? Anu kagenep, kumaha kaayaan patanina upama keur barang pelak? Anu katujuh, bakal kumaha cenah patanina upama keur digawe di sawah? Anu kadalapan, kumaha kaayaan manuk-manukna? Anu kasalapan, paparin ti saha jeung kudu dikumahakeun eta lembur kuring teh? Anu kasapuluh, kudu dikumahakeun lembur kuring teh? Alhamdulillahirabbil alamin. Pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna parantos rengse, mugia aya mangfaatna. Hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.